Lamun inget cerita tadi ke pikagugueun nya ke pagapuguh, ayo urang saling ngaluarkeun jurus. Malami akang bade ieu nah tongkat. Iya, Kang. Kang. Hampura nya. Iya, Kang, hati-hati, Ayo, Kang. Mangga. Mangga. Ayo. Kang, hei, Kang. Ah. Naon deui? Kapan rek barang, Kang? Eh, sebalik lagi hutang. Ah. Heh, neang eta teh tongkat. Iya, Kang. Oh, hayo, hayo, Ayo, Kang, hayo, hayo, ayo. hayo. Siap lah, beres pokokna mah. Kumaha jang, kota dua-duhan kitu. Eungap, Kang, ieu. Eungap kunaon? Beuteung. Heh, emang Kapan, kunaon? kapan tara dahar beuteung gedean mah. Eh, heuh, nya. Yeuh, Jang. Kang. Kumaha lamun ayeuna neang warung sangu? Hayu Kang atuh duh, ieu beuteung asa meni asa kongkronyokan wae tuh. Eh, na. Iya asa beda ieu teh kumaha ieu teh? Beda Kang nya. Heeh. Eh, Di mana ieu? Tadi Heeh. sampean batur Kang. Coba Kang atuh. Warna hampir mirip tapi kan berbeda. Heeh, Kang nya. Pendekar bisa rubah-rubah. Nya akang ngeunah tuh Kang. Eh. Baju ge bisa ganti raha wae. Eh, geus, Kami. geus sugan di hareup aya jelema urang nanyakeun di mana warung sangu, Jang. Ayo Kang, ayo. Heeh, urang nyimpang we heula lah sugan nanya. Aya jelema ah, sugan we ya ieu tanya-tanyakeun euy. Ayo Kang. Asa aya jelema ieu. Heuh, ayo ayo urang tanya, urang tanya, urang tanya. Ieu aja naon nya? Kang, ih bau Kang atuh Kang. Ih, jimat. Heueuh, keun wae lah. Kang. Hah? Sampurasun. Lemah ieu depan nama ieu. Kang. Kang. Sampurasun. Duh. Nyol Kang. Tanya, tanya. Tanya, tanya. Kang. Kang, punten ieu naroskeun warung sangu paling mana nya? Bener. Hah? Sih Kang, tapi Kang. Asa di nu wangsit ya nu sisirian ieu kitu nya jelemana nya. Buah-buah Kang atuh Kang. Sampurasun, Lur. Lur ya, Lur. Naroskeun warung sangu di mana warung sangu? Sugan di daerah dia aya warung sangu ieu. Lapar hayang makan. Hah? Hah? Warung sangu. Warung sangu. Makan, makan. Wah, bingung aing euy. Salah nanya Kang. Coba ujang bisa kode Hah? kode. Oh. Pal Nah. mau. Ah. Ah. Oh. Oh. Modal. Modal. Aduh, bahaya ya. Konslet, konslet. Salah nanya Kang. Aduh. Oh. Warung sangu ada itu. Itu. Oh. Mereka. Nanya kan untuk puguh jawaban anak error. Kan Lain Kang. Kumaha? Apaan cek akang eta? Teh tigur akang teh anu boga eta Ya teh. ya. Aya bener aya teu eta teh Jang. Geus aya lah ka ditu weh. Heuh cugan ieu rada hareudang ieu neang ieu. Neang sumur. Sumur euy. Aya nu mandi euy. Mana Kang? Geulis Kang. we nya. Tolong, Geulis. Kang, tanya, Kang. Heeh, cing keur gini jajang cing jajang euy. Euy. Lumayan Kang ieu dah. Geus gila teu ente asaan eta Kang. Iya, teu mangke-mangke eta Kang. Iya Kang. Asa. Ya Kang heula. Ah, lamun hati Kang. Akang Aduh, Kang. Ih, akang Kang, budak tukang. Eh lah Kang. Budak di tukang. Kang heula Iya Kang. cicing. Iya Kang. Ih. Lumayan ya. Ih. Neng. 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 Naon? Aduh, Kang. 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 ah. Buset teuing. Pun nyaan ai. Tadi awewe lain. Pas kitu Buah lalai, Kang. La ilaha illallah. Ampun. Mantap geus, akang ge ulah sok ngeurean randa-randa teh kitu, Jang. Heeh, Kang. Heuh, urang mah geus jalur banyak. Aya awewe keur mandi main toong. Pajarkeun randa. Dah. Memedi moal aya kieu. Kitu mah ampun la ilaha illallah. Ampun, Kang, kapok, Kang, kapok. Heeh, saya yang warung sangu teh. Ayo, Kang, ayo. Coba lapar budak-budak nu kitu duh. Ilaha illallah. Lain ya. Dipikir-pikir mah ya, Jang. Tadi teh aduh eta teh awewe Ya, naon. Kang, meuni ruas ya. Heeh, coba pan waktu geus sore kawas kieu. Ya. Kalau coba beteng keroncongan wae, Kang, ya. Aduh. Sudah ujang niatna tadi neangan we randa. Oh, Heeh, ya akang mah da sok kababawa jelemana. Heuh, tadi nama iya namanya. Heeh, kan kesempatan heuh laki normal heuh. Ya bener, Kang. Heeh. Nah, terus ayeuna kumaha? Rek neang warung teh jadi teu? Ayo, Kang, neng warung, Kang, ya beteng kudu dieusian, Kang, ya. Kumaha, Kang, kumaha? Ujang lapar, akang mah mules euy. Kumaha lamun ujang teh heula? Gila. Heeh, akang mah arek ka ditu ah. Oh, siap. Ka ieu sugan mah ya sawah ka ditu. Heeh. Siap, Kang, siap, Kang. Heeh, geus ambrok di hareup lah tungguan di perapatannya. Ya, siap. Heeh, geus akang arek ka dieu heula euy. Nya, nya, nya. Duh, neangan ieu geuningan eueuh. Kalah ka kebon awi ah, bae ah kebon awi. Aduh, si Akang aya wae dah. Ah, tila ah. Sugan wae di hareup aya randa ah. Eh, randa tuh goneng, eh. Ya, eleh lah. Makanya jangan lah. Lah. Wow, ayo kemana? Kemana euy? Ayo nih milu jeung aing lah. Mau apa tapi mau bisa mau tuh bro, ban aing kempes. Suka beli ban. Udah aing gitu, ojek eueuh aing ya. Terus milu jeung aing we. Siap. Rek mau motor aing. Bang, geus. Yo, nang naon di ditu mah. Motor aing geus lah heula. Oh, serah heula, coba teh didorong aing didorong. Oi. Didorong bae lah. Eh, ngakeun. Yuk, angkat lah. Terbang. Yuk. Mana urang? Oi, urang ulin ka ditu. Yang awewe, nya, mana aya awewe nya urang sabegeun. Yang boga duit urang, Bro. Urusan urang awewe mah, masalah duit mah. Beres. Tapi udah bohai, oh. Heeh. Tenang, atuh di warung pojok teh, warung pojok. Nya bener tah. Urang eta mah. Apa, Bu? Nggak tahu. Kenapa sih? Ah, bensinnya Oh, sekolah, sekolah. Aya. Di habis meureun. Bensin ada. Duh. Coba tanya ya. Kenapa saya? Tadi, aduh, kenapa motor kenapa? Kenapa? Aduh, si cantik si bohai, si bohai jang, aduh, aing. Turun, Dut, turun. Kenapa sayang, kenapa? Ah, lagi bicara sama aku sama dia. Oh, sama ini, saya. Sama ini. Oh iya. Kenapa sayang? Motornya kenapa? Bisa bantuin? Bisa bantuin. Enggak, motornya baru. Ayah. Saya nggak bisa ini mah. Geus, motornya tinggalkeun wae, mending milu jeung AA. Ih, AA, main ikut-ikut aja. Mau ikut kemana? Ya, tahu nih. Geus, Neng, tong loba mikir mending milu we jeung AA nonton Urang aja dangdutan. dangdutan, Neng. Oh, bener. Dangdutan jeung AA, Oh, jeung AA. Loba kumaha? duit, loba duit. Eh, Ih, enggak ah, enggak ikut. Ih, geus, Neng. Urang milu we jeung AA. Enggak. Nonton dangdutan, aya sisingaan aya naon lah. Ayo. Enggak usah ya, enggak usah ikut. Ih, ngapain ih? Udah lebih baik ikut daripada di sini. Enggak, biarin. Kita kan lagi telepon orang ya, Iya. lagi cari bantuan. Lagi cari bantuan. Wah, wah, itu mah nanti lah. Kang, ayo Kang, bro. Ih, masih awewe itu euy. Ih, kumaha nya? Asa mah diheureuyan ya. Ih, samperin bener kah? Mending ge Uwa jeung itu, Heeh. urang hiji deui na. Amun kira teu bisa dibawa, urang dipenta we anuna. Naonna? Anuna. Nya. Nu pita urang bisa. Nyater we, ayo. Heeh, nya. Kitu we urang. Geus ayo. Ayo. Ayo, ini ikut aneh pegang AA urang lalajo kan itu nya. Bang, nggak usah macam-macam ya. Eh, macam-macam ada orang mau ditolong. Urang bisa. Bang. Tong diheureun euy. Ah. Geuning nyero ieu teh. Kumaha deui? Kang, Kang. Kang. Duh. Jalan mana teh ieu? Jalan mana nya? Hah? Oi, Kang, oi. Jadi begitulah jalan teh. Aduh. Yes, ya. Geuning deet. Eh, macam-macam ada orang mau ditolong. Hiburan sana hiburan. Ah, ini. Hei! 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 Asia, Asia, Dewek kenal eta ngalian we awewe. Awewe saha emang? Eh, sanya. Ulah ngalian awewe. Wani kitu. Hah? Wani teu. Moal sieun pisan. Yo. Dewek nu ngagaduhan Ciranggon. Cil. Hajar, Pak. Hajar, Pak. Eh, sia wani ka aing. Boga naon kitu? Eh, maneh can nempo dewek ya? Nempo dewek silat ya, he. Het. Ha. Het. Ha. Het. Ha. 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 Eh, ah, itu ge boga naon, ayo. Mau ke dewek euy. Urang itu kan kitu mah. Ah, perek kumaha ieu teh. Dewek ya. Ya. Tepokon ke surang ya. Sok, balas dewek. Set. Set. Ha. Set. Ha. Mantap, Bro. Ha. Ha. Alhamdulillah. Aduh, luar biasa ya kata emang. Kamana sih? Usut si budaknya. Jang. Oi. Jang. Nah, iya budak. Aduh, ampun, ting. Astagfirullahaladzim. Kita hayang madang kalah sare di dieu. Hudang. Saja banyak cak-cak eta. Hudang. Naon? Dewek si gemukan kan. Wah, astagfirullahaladzim, baca kakak ulah sok ngaheureuyan randa. Aduh, lain randa Kang lain. Naon? Aduh, preman. Oh, cicing. Waduh, berarti ya bahaya ya. Kudu dijiat ya lah ya. As recommended, as recommended anu kacentet kudu ket. Mulih sejati ning waras-waras waluya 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 ya. Pok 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 pok. Salah, Kang. Ah, oh, salah dia. Oh, pok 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 pok. Dah. Ayo, berang. Hup. Mana nu dia, Jang? Eh, Kang. Heeh. Tenang, aduh. Aduh. Nah, aing jadi tukang urut anjing teh. Udah. Aduh. Ayo. Ayo, mana preman mana? Bejakeun kakak. Ayo. Kang, itu Kang, itu Kang. Ya, ayo. Tenang, macem-macem. Ayo, Eh, mana Kang, teu nyaho. Itu Kang, itu Kang. Itu Kang, itu. Ah, kepala bayana. Sieun aing mah. Aing anu macem-macem dia awewe. Sieun. Buat tato kieu. Anjir. Tong tewak-tewak. Kadieu, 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 kadieu. Ieu tato. Ieu tato teh tadina ieu teh cap jaringin ya. Eh, Heeh. Katiga tuh, dulu tuh tinggal akang doang anjir euy. Euy, lain mah insaf si lain teh euy. Tong ngaheureyan awewe sing bener hirup mah sing jadi berguna lah. Tong kayak gituan. Maksudna rek kumaha ayeuna lain? Ayo, kok mah sieun. Awak gede naon Oke, ge. deuh, ya ngalawan nu kieu mah tong kudu gelut jeung kudu kumaha ye, tempo. Hajar Kang, hajar. Tuh, duh, jangan. Tadi aja lain. Ampun, Wak. Ye. Aja. Eh, jangan dia. Kang. Ya, Kang. Nah, ieu kunaon tadina mimitina nih, kenapa? Nggak tahu. Tiba-tiba mogok. Eh, ngomong-ngomong makasih Bang ya. Iya, sama-sama, itu bertugas. Kita lah sesama orang harus saling menolong. Jadi ini motornya mati? Mati. Gimana? Oh, tadinya mau itu, mau kemana sih? Mau pulang. Mau pulang. Oke. Nanti ya, Abang coba dulu lah. Ini periksa, mudah-mudahan bisa ya. Coba di starter. Coba nih. Iya, sok sekarang. Wah. Ih, bisa, Kang. Ayo, atuh hati-hati jalannya ke sono, hati-hati. Makasih ya. Iya, sok. Hati-hati di jalan, siap. Hati-hati di jalannya, Neng. Sok di ini dulu. Dicoba dulu bunyi nggak di starter. Nah, gitu. Tadi yuk si lain. Kang, tuh. Tuh, Kang. Beres, tenang. Lamun jodoh mah kayak gambrong deh ya. Oke. Ya, silakan, mangga, hati-hati di jalannya. Pantang urang lepaskeun Nah, itu kan, perjuangan. Iya, Bang.